kurang ieu pamundut ti Ibu Hajat Bapak Hajat. Benar geus kelangan cenah kurang. Sok sanajan kuring masih solat keneh ge. Geuningan jalan ka dia alhamdulillah solat bejalan kitu nya. Sok urang diajar kakawihan nya sok. Dagera wau. Eso
sok siap mana bapak bapak awak siapa awak awak kumah siapa kepojo aing soakene dikieu-kieu siapa teh matak nawi teh sing alus kula dengan pipasean hirup teh pisepesean kumah siapa siapa teh ditukar jeung duaan goblok hah ditukar jeung duaan jeung aing bari dengar duaan kitu han aing dibelah tanjakan moten bae aing disiksa sinaleumpang siapa teh kuring teh motor dibelah tanjakan teh bae intu camat aing sinaleumpang ku sia sia teh saha intu camat bae aing goblok sia teh teka ya aing gagawe teh barengan sampah bait sama manis sabagdah cilaka iya aya oge ieu aya oge kieu amun jeung bapak baturan gitu nya sama pahit sama manis sabagja sacilaka atuh aing kabagjaan pahit bae sia teh jeung cilaka ge lo pahit kumaha sok cek mane kumaha sapa pahit sama manis tuh sabagja sacilaka pahit mah jeung cilaka i manis bagian mah kitu kudu kumaha goblok teh lamun erek sapa pahit sama ya, eta sapa pahit sapa pahit sama manis sama manis sabagja sabagja ih aing anger bae gelo bener nyahe da kudu maneh mah kudu kitu bepeje aing sok ditipu wae ku sia teh tipu naon sia teh di dadeukeut ngek cenah aing pantara tuman ka nu kieu pan mah hitung-hitung ieu wae gitu ekstrim gitu uji nyali maneh aya langek urang hiburan di dieu ieu teh dina acara naon ieu hitanan ieu teh di mana ieu teh ieu teh di Dawolong aing asa-asa di Nusa Kambangan sik sia teh kumaha teh di Nusa Kambangan lieuk leuweung sakitu ge aya di dieu tuh alhamdulillah Pak Kubu hadir di dieu Pak Kubu na reug-reugnya reug-reug nandakeun ieu teh di sana mah kan nunuk ngek ieu nunuk nunuk teh maja maja kitu nya Pak Kubu nanya aktif gitu bageur sakitu jauh ge ih teu waleh wae ku kurunyungan kitu nya nyaah ka rayat kitu nengek ayeuna urang hiburan ngahibur ka urang kalian di sepitan doakeun heula doakeun ku urang gitu aya babasan datang ka tingali pan nah sarang undur kudu ka tingali punduk ieu teh dina acara hitanan tah doakeun ku urang urang kali anu bade di sepitan tah entos ieu teh entos entos mudah-mudahan sing enggal damang sabihara sabihari amin atuh pamitos damang sing janten urang kali anu soleh awas tetangga kuring saha si soleh si soleh mang kentit eta mah gelo teh hay kitu ya ai budak anu soleh teh budak anu tubut ka ibu ramana oh berguna kangge nusa bangsa katut agamana kitu urang anu sok daek ngadoakeun ka ibu ramana eta budak anu soleh oh kitu nya sarua jeung budak kuring ai kitu budak maneh kumaha yo budak kuring mah amun datang di sekolah teh assalamualaikum tuh bisa ya. Maneh nembalanana nya bisa waalaikumsalam nah, gitu ai sok bae langsung nyium tuun kampungan sia teh budak anu soleh matara nyium tuur monyet pitak siapa yang saya nyebut monyet pitak kemana sia anu pitak mah gelo teh pitak gus kolot teh gitu siapa tuh aing nu eubeun tuan si anu palelo ngomong teh ya heeh sing sadar sagala rupa ge ai budak anu soleh matara nyium tuur nyium ge tangan gelo budak kuring mah nyaho wiwitan atuh wiwitan anak kumaha nya wiwitan bisa na gede teh ladang tuur kadang tuur naon pan tuur teh neunghaha sia teh kekejetan kitu ih ai maneh manggung ka dieu heeh mun eueuh tuuran ai kumaha sia teh ek jegereg gawas robot heeh nya naon ngarti maneh mah porno bae kekejetan naon sia teh kekejetan ih anu pae teh kekejetan depan tuur sia teh jadi gede eh nah sia teh bubit terong dijamret sia teh ek nyekot sarung ka dieu dat betil lumayan urang ngadoakeun urang kali anu di sepitan sing soleh hayang maneh boga budak anu soleh nya hayang ih gampang kumaha lamun hayang maneh boga budak anu soleh heeh sing sering ulin jeung si soleh kokok sia teh ieu budak kuring anu soleh mah tuh ai isu na SD sakola teh sore ka madrasah tah balik ti madrasah ditanya ku kuring heeh jang ai di madrasah teh diajar naon maraban jeung kitu sia teh maraban raraban meureun lah nya nya budak aing mah maraban cenah aya oge marhaban
Maraban, marhaban. Budak maneh marhaban mamereunan? Teh gairing. Budak kuring mah maraban, marhaban. Maneh hayang nyaho? Na kumaha? Gerak ieu ye. Ah, kendangan ah. Cok ah. Yeah. Gendangan cenah teu nya. Maraban, domba teh kujukut. Maraban, bebek teh kututut. Maraban, hayam makuhu. Terus maraban mama ku kancut dusun gelos eta dusun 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 kumaha eta cenah nyebut cek budak kuring eta maneh nu pandeurina cek kuring teh eta teh titah guru heuh isukan metong sakola sia dah pasti da dusun cenah teh pasti itu pandeurina naon sakata-katana kumaha maraban teh teh nya mate ku kancut geus dusun sia teh nya teh dusun aing kanjut mah cawok sia teh amana-mana ge ye amun karyaan nya ngawinkeun anak nu bungsu disebutna teh mukprukeun teusi teusi kanjut dong nya aing mah sugan teh jelema wanian kanjut dina tarang heueuh aing nu lahir nya aing maneh teh nyaho kitu lamun hayang nyebut kanjut dilemeskeun nya gampang sih mah seset teuing. Dikumaha? Mun kanjut hayang lemes, heeh. Dihampelan. Paur hayang lemes. Bapak ari loba di material sia teh. Heh, aing mah hayang ngalakukeun ieu nu duaan. Oh, duet. Naon? Duet. Ngalaku duaan teh. Heeh, disebutna teh duet. Lamun sorangan. Ih, nyanyi duaan disebutna duet. Sorangan mah solo. Solo. Samang-samang saya nyanyian duaan mah duet. Sorangan solo. Lamun tiluan nyanyina duet patan patuet limaan mawet sarerea nyanyi pajoet-joet ngalagu nu anu ya kuring boga lagu dina laguna cicak rowo nu kumaha nu ku coba coba melempar manggis manggis ku lempar mangga ku dapat tapi urang ganti kata-katana iya jadi dialokan ku maneh make alok pun cek kuring teh boningali mobil nu weuteuh cek maneh kena duh aduh hayang numpakan cek kuring eta mah cek kuring lain heeh cek manehna boningali mobil nu weuteuh duh aduh hayang numpakan duh aduh hayang numpakan cek uing eta mah lain heeh ieu mah cek manehna muni ngali mobil weteh cek maneh lain heeh cek maneh heeh ai cek aing duh aduh hayang lupakan eta mah cek wing ieu mah cek manehna naon cek maneh mimitina muni ngali mobil weteh heeh duh aduh hayang lupakan nya mor cek aing temen hayang lupakan ieu mah cek manehna siapa kebodoh teuing cek teh sia melipak derek pak derek dek beuheung aing teh jujur diatur pisan sakali dua kali bepeujeuh aing mah teh nyaho ieu sabaraha-sabarahanna ka dieu teh kumaha lamun pites beuheung aing goblok geus 100 gila-gila teuing hirup teh cek teh bisa nya bisa sok aduh aduh hayang lupakan kurang ngelel kurang ngelel tahna kurang ngelel ngelel aduh aduh hayang lupakan kurang saeutik deui aduh aduh hayang lupakan saeutik deui aduh aduh hayang lupakan seleleh ngelel aduh dah cek teh eta aing hayang dobol ge di mana eta huntu ka mana meuli ku wong kitu ruksak ku pamajikan aing nah kitu apan aye anu beki kolot na awewe teh mangandung kapur teh teh sia teh mangandung belamanan sia teh ngandung kapur heeh jadi geus eubeuk kimiaan jadi rontok kitu nya rontok matak pamajikan aing mun ngambak teh yeuh cenah aki-aki geus ompong leus sia teh aing tarogol teh ku sia teh sia wae sia beda ditanya ku aing teh heeh teng teh icih asa kumaha ayeuna ceung teh tenan susan sia teh pamajikan maneh teh dah gila-gila teh ulah sok ngaku-ngaku alus aran mamun aran teh pamere kolot teh teh heeh mamang bubur bodas beubeur beureum di ayun teh aran teh dipake aran kolot teh ieu mah geus pukuh aran teh si Warmi heeh ini teh ka kota heeh Dewi Ede nya heeh bener eta teh geus teu ngahargakeun kan kan jadi kolot teh heeh kitu hargaan kolot teh teh nya bisa maneh tanya ku aing teh icih
rasana kumaha ceritain ke ayah huntuan yang uwe mending kena ayahnya cina kawas orok deh goblok jatuh deh gade. Jadinya dokter lebih tarik mor sialah lamun amun bahala ke ayah huntuan saeutik nyotanya ayo nama pan kembong napa ku mata kening arah huntuan aduh meniti koro menigaring di angin gede gitu nya. Alon, alon cing tenang aing pengajian ge can kumpul eta duh. Aing kelabuh tadi. Tes dah. Bokana sia mah tumpah motor teh teu daek cicing. Awak ngaleutik cece. Aya keur nanjak motor ngahandeun bae yeuh gigi teu asup-asup ceuk aing teh. Aing ditempo ka tukang angin we uhun tuat. Ngapain kan? Gila-gila teh geus tong sebutan teh sia teh. Ai sugan teh aya nu nuturkeun. Ah iya cek aja motor rusak sih gitu ayo nempokan kira lu gelos ya cek ngangat tempat kartu kelak ayo cek cek gila-gila tentang ngeceting hidup teye ayo jadi jerem atau sopeng gak ulah ngarah ngarinah ke batur urah ngecek ke batur dosa hukum ya kuring ke inna Allah ma'asobirin Allah siapa meski ayo bae deh ayo mana ayo aduh ayo jelam mama lain ece lain hina lain tuh itu dahar dasar wake contoh contoh tuh caha di ditu tuh hareupeun Jogja aya anu baruntung teh sukuna teh kabeh sila bae kuring teh ditanya bapak cente di mana di Raja Galuh kagungan putra gitu kagungan cenah sok ini sabaraha bapak di dieu ah nya aya wae aya 50.000 cenah aya 40.000 ai putra di mana nu hiji di Unpad cenah aduh nu hiji di IKIP kuliah ya pukul sapir kabeh sia sia goblok aing anas didengekeun aing aing sugan teh kuliah pak ku oreng ngemis kabeh oh aing kitu mah nyenen kemis teh kolot mah nyenen di imah ngemis ka paraparatan arek bebenangan geus geus teu ngawi ah sok nu tadi siap oke a kendangan a nya teng celekeun dina pundukna heeh meningali mobil leuweut asih aduh hayang numpakan mbak muningali motor nu alus aduh hayang numpakan muningali sepeda wete aduh hayang numpakan alus muningali mini kersare aduh hayang numpakan aduh siate kata-kata nanaon aing kelepasan aing muningali nini keur sare aduh hayang aing kelepasan geus siate tumpakan we bujeuk anu ngora teu payu siate aya mecak ngagenyilnya heeh demor meningkan ini inilah nurut belo siapa nah ikan ngarorak yang ada beki duit rewong sok kira artis artis meni edek kadu biak eka salakin hati lempang ke panggungnya meni terus mana ngerti lempang dikirkan nyawa tengah ngerti nyanyi kita meni kaya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Hajat yang saya hormati, perkenalkan nama saya Ice. Nyaho mana lengan adik Kiki? Nyaho. Nembongkan gelang nang hiririt ya lo setel. Eta teh bulan raya gung. Ya. Amun tos lebaran malain gitu dah. Kumaha? Bunikeun. Assalamualaikum. Jadi gitu dah. Ke arwah ya nanti gitu. Ya, erek lebaran. Mas iya teh. Erek lebaran. 20.000 sagram. Ya. Tuh seri anu ngaku manya. Erek lebaran malah leungit ayo nya. Leungit. Pas bulan puasa mah mah aspon mah. Ulah dia mana? Aduh ampun. Sok karunya aing gitu. Nek, ganti lah aing laguna kalangka. Kalon. Naon? Aye teh Papa Hajat aya uh gandeng lah maknya Pak Hajat tetanggapan uh Pak Hajat mah dek dibayar ku sah si abahnya bah lain aing keur diri tuh mah kurunyung Pak Hajat teh kareng ieu nah kan dieu nya hah ek naha nya ek nyawer ka maneh ek mere duit heeh lamun mere amun teu nya teung teuingan lisan sia tuh tah gini kan tah kop sia lu aku sompong nya heeh dua dulu kohon bah untung diperes itu malah
Hehehehe. Nah, sahanu tadi Pak Hajat kumaha praktekeun ti ditu aing mah teu nyaho. Parurah. Heeh. Apa praktek? Parurah di dieu. Heeh. Gidig-gidig-gidig ti ditu teh. Enggak sao-sao teh ti dinya bae ni. Heeh. Sarua kitu ompongnya. Mana butuh duit? Heeh. Iya, hiji. Ya, dua. Ya, tah itu. No, ya. Eh, no aing. Geus sik sik sate ditunda di aing sia mah loba gue kaim. Teu aing ngaleungit parurah lah. Deh. Ditumpulkeun dikumpulkeun. Kajeun aing make pakubus 100. Iyalah, ya teh. Mun mere eta ge. Aing ngalagu ka dieu sekola. Lagu naon maneh? Hayang ngalagu naon maneh? Lagu dangdut lah. Dungdat. Dangdut. Oh, dangdut. Oke, okay. Hayang ngalagu naon. Laguna anu keur ngetok tadi ieu ulah pupunduran teuing itu aku tak hapeukeun ade lemah teh ngeceh teuing aing mah nyaho kesehatan aing den teh aing mah kota gelo sukses kota mana sia teh ngirim iya aing mah di Munjul Cianjur geus ganeng lah Munjul kota sia teh tu aya bunderan aya kapal geus sia aya lembur sia mapan Cianjur Cianjur mana sih teh Munjul? Lah, geus ganeng aing enggak apal. Ngek cen indah teu pemandangan anak aing mah. Nya heeh. Di paek naon? Boga Gunung Karang jeung para layang di papaes cen aing mah ku bungaan. Heeh. Aing kecukul makam. Sia teh. Dua siki di jalan siki. Aing aya angkot ngaliwat ka hareupeun aing. Aing sia teh. Meuli milih ka jelema nyapeurkeun jari teh. Sugan terek mere aing. Hei, mana boga lagu naon? Datang dan pergi. Nah, ngenah teh teh. Hei, datang dan pergi. Oke, tabehan. Titing mae. Eta ka tukang kenang. Kenang sarane teh. Hah? Kang Atang. Ka panggiting dede nya tah. Dede sia teh. Saha dede? Aing. Aki aya geus sia teh. Aki de. Untuk kepan masa pertumbuhan aing mah geus. Sok kuat nyanyi, kuat. Datang dan pergi. Ya, sok. Dogen sia teh. Sukses di mana sih teh? Ngawi sing bener iyalah ngong. Tuh geuningan. Ibu Hajat ieu. Pangan teh eh. Hajat. Ibu Hajat teh tah ngaraleuteun pun tuh. Duh. Aing mah rada keuh. Ah panganten. Heeh. Aduh, alhamdulillah. Jajak Allah heron kasiroh tuh. Tah, ieu mah teh dibungkus. Heeh. Mending keneh tong bungkusnya, Mbah. Saya dibungkus teh sabdiriga sieun leutik jerona. Tak hiji, oh tak dua, tilu ada, opat, lima, kuring pak, tak, nu hejo ayo, rezeki anak soleh tak, sing alon, nasihat tadi kocelak, curiga, curiga naon, nyaho mana di amplopan, nah nggak di amplopan dasa etik sete, sete. Ngek aing nyanyi mah urang mah eueuh pakna sabenerna mah ek maha bae da aing nyanyi mah penyanyi aya sinden aya era mah teh soal goreng ek naon maneh maksud ek urang mah urang drama wae kumaha ek ngetes aing heeh oke oke naonana sia teh oke maneh mah bodo pisan hirup teh ai oke oke teh bahasa elit ge lo ai oke jadi oh jadi ai oke teh jadi polah pelak suuk aing ditu eueuh hujan teh araroke suuk kok teu teu apa. Nyaheu penting jadi sia teh. Kasih umat teu beunang jadi sia. Oh kitu. Aing ngomong mah hayang elit bedemor ka aing ge dibel ku aing
Hei, ini gimana ye? OTW. Nyah, OTW. Ek deke keur di jalan OTW. Aing mah hayang nyaho OTW teh naon? Leumpang keur di jalan. Heuh, eta bahasa naon OTW teh? Hah? Singkatan naon? Singkatan nu panjang dipondokeun mah. Nyah, heuh, pandai singkatan teh kan nu panjang dipondokeun. Contona sarana ABRI. Tuh, Angkatan Bersenjata Republik Indonesia. KUD. Koperasi Unit, aina ku unit desa. Puskesmas, Pusat Kesehatan Masyarakat. Ai OTW naon cek man? Hah? OTW. OTW. Heuh, singkatan goblok sia teh. Singkatan anu panjang pondok. Seperti cilok. Aci dicolok eta teh. Heeh. Tuh. Cireng. Aci digoreng. Heeh. Ai ayeuna korsi. Cokorna di sisi. Heeh. Ai bedong. Di bebed ambe ngajedog. Tai aing hayang nyaho teh OTW. OTW teh singkatan. Tita tadi ge singkatan menyet tita. Nyah sia teh. Hewa aing mah sapertina bedog di bebed ameh ngajedog. Heuh nyaho aing amun calana. Naon calana sia teh? Nu kieu. Nyah heuh nu kieu calana mah. Nyah heuh. Tuh. Singkatan sagala rupa ge. Tah aing nyaho aing nyaho OTW. OTW. Heeh. Ari OTW teh singkatan nu gelo sia teh. Tah. Bodoh teteh. Bodoh naon? Nanyakeun ka aing mun teu nyaho mah. Naon cuma aing OTW teh on the way. Nyaho aing teh nyebut nu kitu sia teh. Bahasa Inggris teh goblok ge teh. Heu aing teh nu kitu nyebut. Atak dina lagu ge mane mah moal nyaho sok deureun nya. Naon? I can stop loving you. Tuh sok aya sok sia teh mah nyaho teh. Artina pendengar nyaranyina bae aya I can stop loving you nya. Sok dina lagu naon teh? Sok wa. Lagu naon eta sok aya dina lagu pantura. Heeh. Naon? Heh. Lagu naon? Loh. Ya, entok mulang cenah. Punten geulis geus sabaraha derajat aya lagu nu kitu entok mulang. Naon hartina sia teh? I can stop loving you teh, aku tidak akan berhenti mencintaimu. Oh gitu. I love you my darling. Naon hartina? Nyelap dina huntu moderna teh eling-eling. Gelo sia teh urang mah urang Indonesia teu kudu penting-penting teuing bahasa Inggris mah. Nyahe, bahasa tapi, Indonesia anu tapi perlu Sunda. Mengetahui, perlu mengetahui. Ya emang perlu. Emang perlu. Gitu. Itu bahasa intelek. Pan model anu rek pidato ge geura MC nu ayeuna mun are. Heeh. Oh. Ladies and gentlemen, with ladies dipake main. Ayeuna mah kieu wae lah. Rek drama naon maneh? Urang drama. Heeh, anu judulna Dina Lalakon. Heeh. Eta teh dina lalakon suami yang kejam. Lalaki galak. Heuh, lalaki galak. Salaki na galak. Heeh. Kawewe. Heeh. Anu jadi lalakina saha? Maneh we lembet teh gondrong. Uing lalakina. Heeh. Maneh jadi awewe. Heeh. Asa teu pantes aing moal bogoh mun maneh jadi awewe. Ih, sia teh aing abah ge seuri. Yang geus paeh angkeun wae ibarat ieu mah. Nyaca keutreukna. Ih, sia teh. Ieu mah ibarat nyebrot nyebrot mah bang sia. Ih, nyebrot nyebrot. Kuring nu jadi lalakina, engkena. Heeh, maneh nu jadi awewena. Ayeuna mah ngetes kuring heula jadi salaki. Aeh, kuring nu jadi awewena. Heeh. Maneh nu jadi salakina. Sok. Tapi jeung injem kursina nok. Caritana jam 12 peuting awewena can balik gitu. Uikna ku kulutus. Heeh. Engkena ngomong naon aing? Heuh nya karep teuing ngambek maneh ka awewe maneh. Oh, kitu. Kitu ngarti teu? Naon? Heeh, tadi ngarti omongan aing. Lalaki. Heeh. Kena ngomong. Heeh. Gegelendang aing mah. Heeh. Untung molotot sia teh. Anda meni hese pisan. Cing kuring dandang. Bro. Coklat bro. Waduh, kak kolot sia nyebut bro goblok teh. Kolot ku sorangan eta mah. Ti luar. Cerita pantun. Sia sarung nang ti kiri di tengah. Hei, nyalain sia teh. Atlas sarung namanya. Tah. Di kudung. Pakai salat hanteu sia teh. Sholat hantu, sholat hantu, ayo begitu kelar Jum'ah ke ujung kelar ini goblok siap sholat subuh, ayo sholat asar sampai nerokaan 8 lah tapi bener ayo sholat isya 7 tapi benernya uing nate kukulutus kukulutus ejek urang jadi mukti mah kegelendeng ejek urang lewi kidang kukulunuk ejek mana urang sumedang kutuk gendeng yo ayo sholat subuh sama rokaat cepane opat jatuh lah deh opat sih sama dua nah nak sholat subuh sama dua rokaat ayo ayo kemarin ngedemplu bay datang ke kepohon dalapan bakat ku getol sok mana ku kulutus
Lah, ngomong nate kajen galak oke. Okay. Di aranan lah sah aww nangaranan sia teh. Aswiti gitu. Sing rada halus atulah. Hah? Sing rada halus. Saha? Repa. Teh repa. Mun aing dina aktor nama si Mondi nya. Aduh, dina film si Boy teh. Eh, joget. Aing mun diri sih kasih hate. Yo, amun aktor, bintang film lalaki, maneh diibaratkeun. Heeh. Tah kuring ye. Heeh. Beri Prima. Heeh. Nah, Bapak pimpinan. Bapak pimpinan Rano Karno. Heeh. Terus itu tuh Mas Bro, tukang rebab. Heeh. Tah ieu Advent Bangun. Heeh. Menaing Patile. Aing mah kebagian bae goreng. Mun artis. Artis. Heeh. Artis teh artis bintang film aww. Iya iya ta. Kuring Rosalinda, anon Emmy Beatrix. Eta Rosalinda. Deuni hayang Rosalinda aya di sieun. Aya ieu. Ieu meni seuri-seuri disebut Rosalinda. Nu puguh mah Rosa Madang meni teh. Aing, hah? Aing mawa. Aing hayang si Nunung. Hah? Nunung. Si atuh ditahan si Nunung mah kasusah. Heeh, nya narkoba nya. Ulah kadeh he, ulah ngaranteun narkoba kadeh. Boro-boro narkoba. Ih, puguh alus jeung panganten mah. Kunaha? Lamun rumah tangga, pangantenan kudu usahakeun bisa ngaeta narkoba. Aduh, sia teh dilarang geulo ditangkep kana teh. Atawa narkotik. Komo sia teh? Ulah singkatan pan eta mah. Singkatan deui bae. Ya heuh. Aya narkotik naon? Narikolor saeutik sae. Eh, ditanya. Aya narkoba. Orang sing loba sih teporos, kayak gitu. Babarengan, cek cek. Sok, mana gugur lulu kelas ya teh? Oh, acannya dek. Ya acan. Angin segan guys. Dipikir begi kapikir dirasa begi kerasa. Rumah tangga aing jadi si Aswiti, aing sinan repa. Aing rumah tangga jadi si repa 22 tahun tapi kerasa jadi anak kadu pikir. Aing balik di kantor, boro-boro ayat si kopi. Teh manis, nyenaun gawe di imah. Assalamualaikum. Naona? Pan aing datang sih. Oh, nya ngomong siana teh. Sebelum tok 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 itu. Nya sutradara teh ngomong heula ka deun mun aing datang maning hese sia mah. Nya sok hok ulang deui. Balik deui. Dipikir beki kapikir dirasa beki kerasa aing rumah tangga jeung si Repa 22 tahun tapi karasa ngeunaan kana hate. Balik di kantor boro aya kopi susu atawa teh manis. Kantor Cebor. Ye. Di Cebor mana teh? Kantor Cebor sih teh. Siak di kantor. Aing di Pemda gelo. Pemda mana sih teh? Ih, bagian nang cek sih teh guru. Wamil dah aing mah gelo. Besok balik nih sok. Wah, di kopi-kopi aja nya kemana kalau yo? Assalamualaikum. Innalillahi. Yes, sih teh. Alam sih bener sih teh. Kumaha? Waalaikumsalam. Oh gitu. Nya beda antus si anak teh goblok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam masuk. Punten. Heh asup cet. Heh. Kaos beyong cai. Si Eyong tukang sarabi. Papa. Kae nyebut nana. Papa. Dari mana maneh? Amang papa. Am. Dugem. Dugem teh ti kapa. Apal kata kawojen lalaki. Naon sih apa ku tuh? Aduh, nya apa ku? Bager ka uingah ka kapanggih gitu. Tah alhamdulillahirabbil alamin sing seueur rezekina Pak Kuwu nya mudah-mudahan eh Pak Kuwu sing lancar nya sing kaanggo ku masyarakatna. Papa eh maneh nyaho kawajiban kan boga salaki jadi salaki nyaho atuh teu nah maneh nya koloyongan lalaki datang mah teh di mana atuh maneh mah mikir kitu cek aing mah teh nyaho maneh mah jadi awewet aja lalaki teh maneh mah aing mah teu sieun. Dieu naon sia teh? Mane lah nu jadi awewe aing nu jadi lalaki. Eh dan cu kan sia mah. Balikan sok ka ditu mane nu jadi awewe. Kan aturan sia teh. Sok mane dangdang eta teh ieuna. Naon ngabekna? Kudu galak. Nya kudu galak. Samolos sok ngatang aleut. Nya heuh sia mah turunan cucurut eta teh. Indung maneh keur nyiramna teh hayang rujak cucurut jadi anakna teh jadi leutik matana teh. Bu. Kajen aing malah di ecek bae padu hirup aing nya. Nya heuh sia teh. Sia da. Yo kasep kurang ecek ka batur tere modar. Cik sia teh. Urusan pa, urusan modar mah urusan pangeran sia teh. Kapanggih jeung pamajikan aing bogoh sia teh. Bogoh kumaha?
Elah desa majaleng kamak perasaan teh pamandikan aing pangkasepno panggil sih nyemor. Bodor mah nya. Si nyemor kitu percayaan pamandikan dewek cenah eta ngek kitu. Yo aing jadi lalaki teh kieu kudu berwibawa. Maya. Jangan kau tinggalkan aku. Sok, eta na bener kan? Aing ngajil bab. Haa. Eh, sekolahnya di WTS-nya. MTS ya teh. WTS. Eh? MTS. Eh, juga ada WTS. Eh, WTS mah di legoknya. Naon di legok sih teh? Wanita tukang salak. Oh. Telmi siapa? Telmi naon? Telmi naon? Ratil. Oh. WTS-nya tukang salak. Hmm. Sok sing pake senyum simpulnya halus aing halus sing pake sia teh ieu teh kurang pake nu gelo sia sia marek dekek aing ngarah pamajikan aing aing paehna dipuluk geus sia geus siap sok maneh nang kuluk ada ngeh teu naonna sora kuring kadenge. Halo, halo. Rada gegerengan eta cenah geura bukakeun sia teh. Kalah. Tah kitu. Heeh. Dipikir dibulak-balik. Boga pamajikan kuduna datang sore. Lalaki datang geuwat mere kopi, geuwat mere teh manis. Ieu mah lalaki datang eueuh nanaon. Heeh. Boga pamajikan tuh heus ya teh. Cicing aing teh jadi teu kadenge ku aing mah. Teh maneh assalamualaikum. Lila-lila mah ku aing dipegat boga pamajikan kas kitu teh. Si Repa ngaran mah alus. Ih, kalah kanudutan si aing geus beakeun omong. Aing maneh rek kahitung geus mulai. Nya geus ya teh. Ieu na bukakeun jeung si teh. Acan-acan. Tah. Guys, yes. Yes. Nah gitu sigap sunggokong mana? Bu, aing di SF banyak. Meniwan mau abelaan ke aing itu. Ayo. Dipikir dibulak balik. Balik debay. Boga pamajikan anu kuduna datang. Salah kita mereci kopi, mereja jabur, sangu geus asa. Iu mau nanaon? Pensiun atau usaha dah? Siapa nembalan baik? Kerti sotin ya teh. Tek ada yang ngeyem aja. Gemat assalamualaikum kena teh. Balik deh. Sok. Dicape aing mah mendingin sehat teh. Kajen lah. Dipikir dibulak balik. Dirasa-rasa begitu rasa. Ngaran pamajikan mah alus repak. Mantan artis organ. Tapi eta, aduh tanggung jawabnya kalau jadi salaki eueuh. Nah, datang ke Siri Noedan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Papi. Asos. Sing narik senyum menanti. Mama. Ayah naon ti. Tos di mana? Arisan. Arisan si mana sih teh? Arisan kula warga. Pokoknya arisan datang di wayah kieu ka karek datang. Hayang kenging ebes. Hayang masih teh. Eh, teh banyak atuh. Hirup. Bener. Eh, teh heula ke Arisan. Eh, heula sia teh. Aing mah ningali ka kabek ge lo. Singkat ka salah. Heh. Eh, bobodoan bae sia mah atuh. Bobodoan, bobodoan. Nyeri aing ngana bae. Oh, dengekeun ku sia. Salaki mah usaha isi arisan kenapa dupa? Eh urusan anak ku mama nih. Buka sih aku dung mana? Aing mana nyeri? Ulah tuh dibuka aku dung mana? Cangkeng aing ya ya samping buka. Buka sih. Alo gak duya? Eh sih buka. Papa bari nauk sih teh. Duya duya sih teh. Aing mana tarik habak demor? Heh. Ulah ngobrol ke batur. Dan nyeri. Di rumah tangga mah urang duaan gelos sih teh. Nyeri. Aing sih. Baju buka sih ya, tiris. Mending ditinggang ke kursi, tak mending dibuka sih ya. Hah? Buka. Melipak habak, abah aing bakal karek dibawa, aing kieu. Hadiah sih ya,
Kek kumah eh. Jadi dia buka baju siap. Dengekun hula. Ya siap. Alon. Dengekun kumah anggit. Aing mau ngadengin mana. Si ate saling kuah hirup teh. Katam. Duit can katam pak aing modar rek kumah mana. Buka siap baju. Alon. Duh, pake kongkorong sial ada arisan merenan. Sok, buka baju nak. Aduh, gelo. Dasar pamajikan jurut suruh siap. Hirup teh hari gitu baik siap. Calana buka siap, ulat teh di calana. Calana buka, pedi kolor aing. Alah siap meliku aing di balai dokter meliku masih teh. Eh lalau, eh buye. Eh, kalau saya terbuka calana siap. Alon lah jangan, eh bobodohan main. Bobodohan siap. Aing kok hirup teh dendam, aing mati bahula siap teh. Aing ku anak kita ready kiu kiu. Sok ku aing mending jongkrokin ke gawil. Alon lah gawil, buka siap. Puru aing ngomong. Sok. Buka, buka. Aduh. Asyik tadi nih, iya kan? Nang nginjem teh binarmi aing teh kadu. Nginjem-nginjem siap teh. Hirup gitu baik. Kadis ya? Alon lah ya, kadis ya. Lalaunan baik lah. Ayo eta kokorong emas naon. Eta naon, eta na. Sihung. Sihung naon siap teh. Bagong. Sihung berit aing teh nyaw siap teh. Hirup teh siap. Eh, boga pamajikan kaos gitu. Ulah henteu sia turun tadi. Alon lah, alon lah. Moni diri aja. Alon, alon. Nyeri kene.
mama. Sebalik aing mah. Eh, duit mama, mama. Duit geus meunang. Eh, shit. Mama, balik. Iya tadi enggak apa-apa. Kajen lempang ge aing leboga lah. Kok sia moal dibawa ku aing. Aya naonna? Baliknya sia. Ojek aya. Eueuh, aya. Mama kadé mah. Endeung ngarayu sia teh. Aduh, mama meuli cantiknya. Bagja boga pamajikan kita tah boga panyaikan kudu kieu nya. Geus sia teh dangarayu. Bisa mawa duit gitu. Kop aing nu ngolona dah. Ngek kadéng ngene. Kadé lah kadé kadé. Tiris teh atensi seueur nya. Atensi teh tos seueur paku badai kaul sarua hoyong ngahibur ka bapa haja. Mangga. Kahormatan ngabuka. Urang mah saukur nu istilah nanyelangan gitu nya. Dok pangrewo. Pilih aya anu kasabit nami kasebat jenengan. Kasasar nyalam tah. Hampura nya. Hampura anu kadai. Dai aya nu ngabodor mah sabelang bentor kitu nya. Gitu nya. Ti urang mah dicekapkeun ka dieu wae kitu nya. Maka urang hatur dunia pemenang lah iya sekatur kemun. Hatur ke doakan sok kemanen. Jajakallah khairan kasiro. Ke bapak-bapak, ke ibu-ibu, anu parantos masyian, ke gegelan kasim kuring. Anu agungan 20, anu 10, anu 2000 pisan. Amin. Ditarimakan kusim kuring. Ditarimakan. Apu upapin tukang tani si sugih tani na. Amin. Tukang dagang sing jembar dagang na. Amin. Atu kaum gaji sing naik gaji na. Amin. Upami pangkat sing enggak. Nerelek pangkat naik gitunya kan udah acan masihan mati tanggal luar siapa kumpen wae kape rasakan wae malam Jumat haya naon siapa deh nyain wadohan mati kudu kumpen kape siapa kum penaing makan utuh merek iya bawaan dia naya tak pakaian mana bawaan gitunya mangengek hapunten gitunya kagak apa hajat gitunya apa hapunten alpuka apa emon gitu orang biasa silaturahmi di dia gitunya hapunten anu saging ageng lah disim kuring sampai ke dewa gitunya gampil naik deui gampil naik deui da kumargi di dia masih ayah kene anu hoyong ngahibur gitu ka paku maka beli badai kaul ipingan ka keluarga hajat gitunya akhirnya gue asik wabi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.